Rumah os, wah leledak.
rasa kedap, uang mundur kasalira. Sejangan batin pewara kasa kuna balaya. Pun sapu. Pakaulan geningan ye. Alhamdulillah Gusti kagung. Bagja temen, mulia temen. Pakanten geskai kaki. Ayo orang-orang pakaulan. Lain. Kela nu mananya si sambu kela aja. Ayo kita mengibing. Apa itu mengibing? Kela. Tair mau pakaulan lah. Kapa calon panganten. Kuing arek ngalagu. Ngalagu nanu ngareuneuhan. Gantinya. Sok atuh. Siapa? Kurang lagu seta geringan. Siap. Aku tak
aya pangalungan Mang Le kadede Mang Le kanya Mang Le pang wilujeng kanu janten calon panganten. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ayatihi an holakolakum min abuzikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dhalika la ayatil qaumi yatafakkaruna alayya. Pribados teh rupa kesandok teh karuwi panjang jalanan teh kukurubutan
tidak tahu pribadi tembol panjang-panjang. Aduh, pangsa betul ya, terus kukulubutan. Aduh, sakit dan juga suhun, apunten sini kelepatan. Mudah-mudahan, ya, kirang nak serlapun namanya pun, mungkin dikutupku. Usikum wa nafsi bidakullah, wa bila kebik wadayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Quranil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Al-ayah. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyasil rahimah. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasulun nabiyyil karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kadirin ku meninggali dina enjing-enjing ieu sumangga urang munajat ka Allah Subhanahu wa taala nyandakeun puja-puji ka Allah Rabbul Izzati. Rahmat niwasalam mugia salalamina ditumentepkeun ka panutan urang jungjunan anu agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utamina upami telepat aya opat. Kirang lampung aya opat. Utami lang kirang tambihan we. Utami lampung kirangan. Anu kahiji tadi sejak silaturahmi. Alhamdulillah. Sila hartosna nyambung rohmi kadirdeh kanyana. Kanyaah urang Cibabat sareng urang Cibeber, kanyaah kadeudeuh ka asih urang Cibeber ka urang Cibabat, insyaallah dina dangat ieu urang sambungkeun upami tos nyambung urang pageuhan, upami tos pageuh urang talian. Insyaallah mugia ieu silaturahmi urang lain bungkul aina di dunya simparan di akhirat jaga sakit ya Rabbal.
Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Guntur Perlani Hermansyah, saya nikahkan engkau dengan putri kandung saya yang bernama Desti Nur Aryanti dengan mas kawin perhiasan emas seberat 10 gram ditambah uang sebesar 170.000 rupiah. 170.700 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikahnya Desti Nur Aryanti binti Bapak Adin dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Bismillahirrahmanirrahim. Neng bojo Aa anu geulis ieu Aa sanja malungarkeun kewajiban mayar mas kawin. Mudah-mudahan mas kawin ieu ngajantenkeun kabarokahan kanggo urang sadayana. Amin. Insyaallah mas kawin ieu ku abdi bade dimanfaatkeun, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngawales kana kasihan. Oh,
pangeran sempurna nya nyawerkeun anak. Tapi kade kula aya anu nalayak kana kemah. Bilih awon raksa. Ieu kada geser ka politik. Kamari caca. 2 3 Kabarnya aya waktu kene 10 menit. Saparantos nayeun ge panganten bade juga. Pengen jalan rahayu ngebat jalan Nara Rabi Nanya tuh gua rasa pas kita sini dia tuh rasok sauna Muna Gusti Silakan langsung ke layar.
pakaian. Kita akan menggantikan pakaian yang ada sebelumnya akan ditarik dulu. Kalian persilahkan untuk bersiap-siap karena sudah besar. Thank you.
pengantin. Alhamdulillah, musik kuala nematnya. Biar pengantin kok kayak kirim orang sedayana. Ayo, kurang papa. Ayo, kurang bagiakin. Bagia, Wilujeng Sumpi. Maka pengantin di Kaila Jemri. Di Kawita.
Gusti Nu Agung. Bagja teman, mulia teman uang bisa ngebagiakan ke warga Sukajaya. Taubat Gusti Nu Agus, Nu Agus, Nu Agung, alhamdulillah hayu ah. Ayeuna mah urang papa kurang bagiakeun. Wilujeng Kaneng Desti sareng Agung tur wilujeng. Mugia keluarga sakina mawaddah warahmah. Amin. Naon ditna yeuna teh uing teh bingung ya teh nya bingung. Loba teh mah kitu nya heuh. Teu aya urang papa wae. Heeh sok aya mana panari. Panari na heula wae sareng urang gedekeun. Tah. Siap aya si Mail, si Mail. Aya si Mail. Panari heula wae cenah ngape eta panari. Heeh kan ieu tah. Ada lincah nih. Toba. Awas, pasukan.
Payung tinggal jati karunya, hari payung di panurikun panatin kepanasan, awal. Thank you.
Mojang Priangan. Ayo nang pakenang heula. Siap. Oke.
Tidak,
Amin sana mina, nengal dia sana mina. Bingung, pandai udah sebutin. Alia sana. Alia kelas? 8. Susur, jadi nanti ke 8. Nanti ke kabel 6 SD. Usung nih ke 8. Sekolahnya SMP mana? Lo batin, 13 atau di Cimahi mana? Kalau berada ke SMP genep Sampdainya di Bandung, SMP 13. Bisa nari cepongan dari sanggar mana? Biar sanggarnya kak sebutkin ya. Rengganis. Ya Rengganis, kalau tidak salah ini muridnya Ibu Dewi ya? Ya, Ibu Dewi ada jangan berbadu. Saya olahnya. Ini ayah nak olah lagi nari. Ngiring-ngiring ke dina cepongan, dina pacara adat. Itu pembalik peta tadi nyawir nih. Ambil ini gak apa-apa, Neng. Dan bukan pemulung, bukan, Neng. Lah, kayak mau sih itu, Mama tadi yukur cedaknya apa. Tuh, Mama nak rajin, kita mohon. Bukan rajin, tuh, kayak yang kebagian. Kue-kue deh, palingnya 100.000 udah iya, Neng. Tuh, Neng, si Mama sampai kan dibawa ikan gitu, Neng. Terima kasih kepada pengantin yang sudah ikut joget dan juga menyumbang. Ruyang kubal, tertinggal hijin,
sering. Alah, tua toel kana pipi. Alah, asik. Bangun hayang geus surabi. Malah penting numpa dua. Panganten narungkul apa? Eta kana naon sih? Bari mutakeun calana. Eh, jarak samana? Replikasi ku piyama. Asik. Penting numpa tilu. Panganten si Garut tunu. Kurang sudah capek lah. Tak suka nyebut. Aduh. Ngebut di terus tawaju. Panganten ada di asik. Tempat toel kegel pisan dunia asa nujua. Oke, itu nomor ya. Kue kan hiji, nol cerita tadi deh. Kue kan hiji, tuh hatu yang kena pipi. Oh gitu. Bagaimana yang sudah pipi? Kami pilih lah gitu. Terus kedua? Kedua na, rumpu rampah. Rumpu rampah? Bagi muka ke calana. Bane? Oh, lagi ganti aku piana. Oh, ganti piana. Rekat ilu. Mamang hijau nunggu. Nunggu mahanan. Ya,